sih. Pak urang menikah lah luar. Nu nyawerna. Alan ya susu urang masih simetris teh. Gede sabola ada di rogo ku ibu-ibu. Bener kan, bener kan. Bu, ulah nemen teh goyangna ulah deket teh ngalaki ho. Meni dareket pisan goyang mah. Geus. Resep sialan nyala werna. Royal. Nah, royal. Ya, royal cek anak bae. Saking royal aing ka tincak ge ongkoh. Eh, yang penting mah royal. Keun suku ka tincak mah keun deh. Aing lagu naon mah cing? Purunyus. Tuh aya cepeda cina tadi kan 200 merek. Pak Haji Darwanto laguna naon deui? Iya, Pak Haji. Mangga Pak Haji Darwanto. Panganten kedah ieu mah nya wajib. Anu mana sih Pak Haji Darwanto? Oh itu Pak Haji. Tuh Pak Haji. Anu nuju calik, nuju calik. Yang mau hajat nanti ya Pak Haji. Alhamdulillah atuh. Mau pakai dakem. Mau pake, cek Pak Haji. Cek urang sih. Yes. Enggak ada cek Pak Haji. Ya mangga Pak Haji Darwanto yang punya Purunyus dipersilakan. Enggak. Sok. Hei. Oh, dua. Naon sih? Gara-gara kamu gak pelet, gara-gara
Itu si Edwin. Edwin. Hey. Royal kan cakep nggih.